Lain ayah urang teh ieu teh karek ieu nyambang bodas hungkul di titah teh. Urang mah tong loba komen kita ieu ieu heula digawe. Keur naraon ari ieu? Heuh nya eta ieu Cu Uti titah teh bawang ieu teh. Titah masak ieu teh ibi teh. Masak Tuh. Di mana ieu teh? Heuh ieu di tatangga. Naik aya acara naon? Heuh rek hajatan ieu teh cenah dek ngawinkeun. Nah, uyuhan aing ngadaekan mercayakeun ka ibi. Har atuh damaran aing dipercaya mah nya kapaksa e. Sakitu papasakan sok haseum, coba sok kaleungitan daging. Piraku deui atuh Cu Uti meuni sok ngahina teuing. Heueuh ibi mah ah daging teh sok di keresekan disumputkeun engke teh sebat eueuh batur sebat bongoh bawa ku amang ka imahna dituna. Nya da Cu Uti mah sok ngaledek rek naon jig ka dieu atuh barina oge. Komo geura ieu sapaket kieu mah ah. Geus nyaho ieu mah bakal moal pibenereun karunya aing kanu boga hajat teh ih dagingna bakal leungitan. Bejakeun jig atuh kanu hajatna.